sifat wahdaniyat hartosna Allah teh hiji sadayana kajadian nu aya di hiji detik. Eta tapak hiji damel contoh nyieun hiji titik mah bisa ku dua pena. Kitu deui sadayana soara di mana-mana kadangu ku anjeunna. Ku hiji sifat samakna ningalina oge kitu kasadaya makhluk-makhluk nu di huluhur, nu di handap, nu di kaler, nu di kidul, anu gede anu leutik, anu negrak anu buni sadayana katingali bareng dina hiji detik.